Aduh, asal. Hmm. Ngeri ya. Oh, jangan pakai minyak senyum. Men, Yuk, jaga. alhamdulillah. Alhamdulillah. Ay kemarin tes di mana? Itu dong waktu itu. Oh, jadi itu biasa Gunung Gede, Oh, tempat ulin ayeuna teh budak zaman now. Apa tuh? oh di itu. Kan usia umur kan dari itunya. Cenah. Ramai sih ya, euy. Ulang tak apa gitu kamu jalan ke mana kan itu? Tadi jangan juang mudun ka hendak. Apa mau? Ka makam bisa, yang. Kumaha ay kabogoh cager? Ih, pon aing manggus senja. Ih, aing mah kemarin di bawah kan itu. Henteu eta mah dulur. Oh, kira aku aduh aing mah nu pikeun upload jiga cak-cak gitu. Ih, sama teu percayaeun. Aduh. Cenah boga di heuh. Ah, Nah, itu. eueuh ada lagi ah, leutik keneh praku Ih. yang kebudak aing mah. Kamari kan biasa aing ka ditu liwat aya ada geuning mah. Sae tah? Leutik keneh eta mah alo. Aing Aing atuh. deng yang kebudak. Atuh mah ge mah gede ieu meureun. Wah, atuh dalila meureun kaburu janggotan kan ieu tah, panjang geus kieu. Islam teh sok cicing heuh, kan ayeuna dari yeuh. Cicing nepi ka buritnya. Sugan aya parawan liwat ka dieu. Sugan ieu ngarasi suganan ti ditu tubuh ti ditu. Mungkin seburit mah da meureun ayeuna mah da panas mah aya parawan kaluar mah. Oh. Hideung meureun. Jang ulin ka Bandung can. Acan puguh. Sia mah yo ayeuna teh keur ieu keur rame dina berita aing nempo barudak dina WA eta Gunung Tangkuban Perahu. Piraku. Heueuh eta keur erupsi cenah. Oh. Jadi keluar si eta na teh anu ngalagedai teh geuningan. Eta ayeuna teh kan ditutup jang. Aing ge eta ditu tadi nama Tangkuban Perahu. Dengan aya kitu meureun jadi tutulusnya. Tapi lah ayeuna mah kadinya wae ka Cimonting wae ge jang anu salus ieu. Cimonting di dinya. Eta anu perbatasan Anda Praja jeung Tanjung Jaya. Oh, nak di kumaha tuh kan? Ieu kapan ku pamarentah teh ayeuna teh keur da dibangun deui. Oh, urang Pamali. apal tuh. Ih, kemana wae aing kan sok liwat-liwat wae. Aing ka Raja Desa jadi apal jang. Bekona geus beres ayeuna mah kamari duduk kitu lah. Oh, dirawan juga kitu. Kuning gede jang ngambang di tengah eta. Hebat ya. Ai baturnya barisaan kitu ai. Eta jingjeunan urang mana? Penyaho urang ai. Luar biasa. Paling terkitu jeung mana? Kok bisa ngambang eta Cimonteng jadi bersih ayeuna mah euy. Bagus bersih. Ek di kumaha eta Cimonteng? Ek di kumahakeun cenah caritana teh. Da pokona mah sisi nanti geus lalenah enak ayeuna mah. Bagus bersihnya. Sing lompatan nuir ge hade ayeuna mah. Lari we pokona nya. Ek nyelam hade. Asal kuat we aing mah. Hah, aya lalaki euy. Kita mau gitu. Kan itu. Naon? Wah. Ih, ada berondong. Jangan takut. Eke kesini mau jualan.
Makan dia. Ka ditu. Aing mah. Aing mah. Sieun aing kudu kieu mah. Ampun. Aing ngerilang ieu jeung besat ieu. Aing merang ih. Ditu. Jangan takut, Mas. Eka kesini mau jualan. Jualan naon atuh maneh? Ka ditu ih. Aing mah sieun aing suruh kitu. Ka ditu naon? Jualan naon? Ya Allah. Allahu Akbar. Aing kieu mampun. Aing teu kuat kata naon jang? Eka kesini mau jualan, Mas. Jualan alat kecantikan. Nih. Nah, ini minyak nyong-nyong. Bapak lurah juga suka pakai ini. Lurah saha? Lurah mumuh. Girang. Ah, aku aing mah. Ajaran mana payu ka awewe. Iya, Mas. Palurah oge bahasa arek nyalon teh make minyak ieu meulina ka urang. Ieu geur ajaran mana diusir nyalon jadi presiden gak itu ya. Nah, ini minyak Syahrin nih, Mas. Nih. Nah, yang ini minyak Luna Maya ini. Nah, kalau ini minyak penggemar Bim Kreator, namanya itu Rudiana Aen. Rudiana Aen. Rudiana Aen. Orang desa. Iya, Mas. Suka pakai minyak ini. Jatuh. Gambar jatuh. Yo. Mas tinggal pilih mau yang mana. Aing mah. Jong ka ditu naon eta minyak naon kitu? Mun bau kieu geura ih. Aing mah Bau ka ditu kabur. Aduh, kudu make ieu Max 3 5 sabungkus juga teh. Astagfirullah, ieu Ka ditu. Ih, Mas jahat deh. Padahal Eko Belanda makarena dari pagi. Naon Belanda makarena jang? Ya, aing bahasa naon ka ih? Ih, masa Mas kita Belanda makarena. Makan bolol. Embungan, Lah mau meuli nu kitu. jeung bau aing mah. Ieu teh beungeut. Aing Jang mah. tobat jang aing Aing usir aing. Ka ditu ih. Ya udah, kalau gak mau aku mau main aja. Naon deui ieu? Geus unjung ka ditu we ge. Tanu segala nu karek jadi bijil-bijilkeun aing mah. Oh, aing senju. Nih Mas, aku punya lagu nih. Enak banget ya. Oh. Mana sabarannya, Mas? Cicing. Darah deng paehan aduh. Mas, mana uangnya? Masa jualan gak dibeli, ngamen gak dikasih? Mana ih? Mana bikin Merang ih. Hah? Ih, tega kamu mah. Masa 500 sih ini mau buat ngerok. Gil, geus kitu-kitu na aya na oge. Seburu nunjuk ka ditu. Itu kan loba batu dihilir tuh anjung. Ih, di dieu mah. Ruap aing. Teu barugan duit ieu di dieu mah. Aing mah. Jung kan tuh. Ya, iya udah kabur. deh. Tuh. Amit ih. Mau kan gitu. Mas, mau kenang-kenangan dari aku gak? Kenangan naon atuh? Naon? Ih, merang aing mah Itu gitu. Cina, euy. Amin. Ya Allah. Aya nu kitu ge nya ih. Stop terakhir jika na eta mah jang. Amit.
biasa deh. Mas. Tak. Mana nih? Ih. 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 Namun mereka dia jeung ka ditu lah. Aing teu parusin yo. Semua we aing yo itu. Nih mas, orang boga duit. Daek teh dicium, kan kayak diberi duit ya. Cing nempos aku mah duitna. Gampang duit mah ke pandeurin, yang penting mah cium heula ayeuna. Nya sok atuh tapi mainna peureum heuh. Oke lah. Sok atuh mainna peureum sok. Pinjem ke dieu heuh. Peureum heula sok peureum. Oh. Mending mau dikotok ieu mah. Asa menipu ieu mah. Aduh aing teu kira-kira aing Yang menipu ka aing Atuh lah. deh aing dareget jangan gitu. Nah si cici. Iya soalnya itu cuy. Ih, anak baju kekejutan bapak ya. Mon tadi makhluk naon yang tahu diri jika nama atuh jadi kamana jelmina jual mindak sepeda Nah itu setuju ke mana euy deui lah teuing aing. Kurit deui. Biasa masuk lewat ka dieu euy sama. Si AA geus ngadagoan. Pasti ke mana ieu teuing? Menang sia. Jual malin eta. Wah dia pindah-pindah wal dia pindah-pindah.
tadi mas kumaha tadi mas kumaha murah cuma 10.000 tenang kena gigi uang kembali gua kira naik bajai Lima kudu dilaporkan ke Pansip. Lauk gurame nu dipelakan kamari teh geus gede tak Hansip? Lumayan tadi. Aya 5 mau ngomongin itu teh. Hade eureun sip di ala dua mah. Lumayan ngaraliwat mangke di pos bari bari ngararonda ge baru. Gampang tadi. Ini urang tinggal ngarep kuno PRT, gampang. Iya tuh dosa kitu mah euy. Atuh pengamanan kalah ka nyolong mah eta mah lain pengamanan ngaranna pencurian meureunna. Aduh, Hansip. Itu sekali mau mal matak dosa ieu tadi. Kamu mau dipurake jeung Pak Ustad mal matak dosa ieu. Ada di aminan. Ayo ketemu juga sip tinggal sip jeung ieu tah. Urang ka ceng ka belah. Mana nih? Anjing. Poek ya. Ayo si astagfirullahaladzim tengah poe jang neng kanci astagfirullahaladzim tengah poe tonton kumaha katempo gratis tuh waki ini buat ini bencong lebah mana enak kieunya enak geus ngotoran lembur enak kawin BG tiba-tiba ngotoran lembur mah embung pak embung kawin terus kumaha tuh maneh kurang isuk tobat pak bener tobat aslina bener pak bener pokoknya nama isuk medang dancing bener ek dibaka ajengan Yusufnya diajar ngaji diajar tobat ulah kieu deui ngengera wae tuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kanggo kamurang kali sadaya geus hadir, alhamdulillah mung itu nu dipangkar cuman tiluan. Pembahasan dina dinten ayeuna nyaeta tentang laki-laki sareng perempuan. Jadi nu ngaranna laki-laki sareng perempuan teh diciptakeun di alam dunia teh nyaeta jeung memperlengkap. Tah sukan ge kurang kali anu alit ieu teh bakal jadi gadis, bakal jadi ibu-ibu, bakal jadi nini-nini sadayanana oge. Jadi belajar ti alit ayeuna sangkan patuh ka orang tua,
pokoknya nama teh kenging ngalanggar segala anu dipiwarang ku orang tua karena lamun anu ngaranna ngalawan orang tua teh nyaeta perbuatan dosa bisa dihukum ku Allah Subhanahu wa taala. Tak kanggo kamurang kali anu dipayun mudah-mudahan mah sing tiasa narurut sadayana kami jadi ibu bapana oge kanggo ka akang-akangna kanggo ka nengna anu dipalih dieu mudah-mudahan mah dados darewasa eta mah sing janten murang kali anu bener-bener ngajunjung tinggi karena pelajaran agama. Amin. Karena sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, dan juga ada orang yang tidak punya. Agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Berputar berjalan, berputar berjalan. Dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling kalau kanyaranya eta mah lagu Pak Haji Roma Irama atuh gitu. Sanes eta. Itu dah Kang, kalah ngajak nyanyi. Pokokna nama ya opat golongan ahli neraka anu moal bisa diasupkeun kana surga. Salah sahijina nyaeta anu osok judi, anu dahar barang ribana atanapi barang dahareun anu dilarang ku golongan kedua atos ditetelakeun ku Kanjeng Nabi bahwasannya nu ngadahar barang yatim dibeakeun atanapi dibeakeun sadayana. Tuan kok ketro. Jadi cik buka. Bos datang meureun. Cik siti teh cik buka neng buka. Sok neng buka neng meureun eta nu bade ngaos kamari itu saur pahan sih. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha eta? Pan abi teh nu kamari janten banci teh ayeuna bade ngaos, bade tobat. Kela teh nya bade wawartos heula. Pak Ustad nu kamari atos ka dieu. Atuh sangka kalebet neng, sok sakantenan pan di yang sareng ngaosna. Tapi dangdanan kitu geura ih. Nah kitu kumaha kapan-kapan ieu cek pahan sip ditadang dan sing rapi. Ciko abi ditinggalina. Astagfirullahalazim. Kade neng kadari geura. Jang kadari. La ilaha illallah. Aya naon? Astagfirullahalazim, tatang tita sote sing rapi teh lain kieu permane teh lalaki. Make kopea, make sarung, make koko. Nah geuninganan kitu teh ti mana tah neng, jang ieu teh sanes contoheun. Pancen dandan sing rapi, pan itu tos rapi. Nu kitu siga bebegig ye. Kalakuan teh nang. Geus balik ganti pakai sarung, ganti pakai sarung. Ganti. Bener-bener dasar mah yeuh batu cincin. Dasar bohong teh.